Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya. Nu jumanco ngabandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan dilajeng ngabandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngabandungan dongeng na sok ah der. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, dulur barani. Patepang deui dina acara anu maneh eta dongeng Sunda nu disiarkeun saban dinten ku radio siaran pendidikan barani, Radio Bandung nu dipigandrung. Dongeng Sunda ieu nu digarap ku Sim Kuring pun ieus teh. Tanapi Kang Ius, carita anu digarap tehnya eta si Buntung jeung Jaka Santang biasana Sukandar. Dulur barani supados teu nyangkolong kana waktos, sumangga kasadayana dulur-dulur barani keratatan-tahatan manco dina radiona sewang-sewangan. Sok ah kaparayun sadayana dera. Naon nu jadi lantaranana pangna aya pasendatan antara si Karun jeung Pajaya? Saenyana mah kasebut teu pira dulur. Alatan si Karun pinangih jeung kagagalan mikah hayang kalasmana. Ti heula waktu si Karun masih keneh aya di Banjarasari, nah hiji keneh jeung Pajenar nu jadi guruna, manehna teh kungsi aya pokna miharep ka Lasmana. Ngan bae kanyataanana mah si Karun teh kaasup bogoh no gencang. Lasmana terang-terangan nampik sapa jodoga. Sok sanajan pikeun payahya mah moal ngahalangan lamun anakna ngajodo jeung si Karun teh. Rupana cukup pangaratina meujeuhna, turug-turug murid dulur sapaguruanana deui. Tapi nyeta puguh ge pamangih jalma mah memangna teu sarua. Sok sanajan bapa jeung anak, Lasmana keukeuh gogodeg teu beunang dionget-onget. Nu tumrapna ka si Karun lain deui nyeri perihna, dirina ngaranapan ditampik sapa jodogan. Paribasa ati peulih lir digerih, jajantung lir nu didudutan, nu antukna ngaheab ngaduruk sakujur badan. Tina nu teu kaampeuhna dilantaran keun ku peupeus hate reuntah sarepan.
sarta cita-cita. Belacet bae si Karun teh ngalolos ti Banjarsari. Ini teu karana pamit ingkah teu bebeja heula kanu jadi guru. Paribasa ngusap birit bari init medal sila teu make bemakrama. Saurang ge daya nu nganyahoan. Kabeneran prok manena teu tepung jeung si Randu. Kasebut hiji bocokok begal nu sok ngahadang di jalan palebah tanjakan Malayu. Mimitina mah nya kitu we si Karun teh deuk direweg. Dirangsadan papakean sarta pangabogaanna. Mangka-mangka si Randu teh harita henteu saurang. Tapi aya deui baturna nu sejen. Tapi nya kitu dina derna patelak ngadu tanaga. Sok sanajan si Karun harita dihurup, tapi tetela si Randu sabaturna saurang ge taya nu nyangga pulia kana wewesena. Nu akhirna dulur si Randu sabaturna serah bongkokan. Si Karun atuh ngaran-ngaran nuker ngarandapan ka nyeri sarta ka peuri. Terus bae ngahiji jeung komplotan si Randu malah jadi kapalana pisan. Lantaran geus kabukti jajatena lain bantrak-bantrageun. Anu maksud si Karun mah tadina ngan sakadar supaya boga batur pikeun mulangkeun ka nyerian ka payah ya. Tapi antukna manya deuk bae manehna teh milu ngabegal. Malah antukna mah ngahucuhkeun dapuguh karasa pisan geunahna. Sasatna meunang untung tinu enteng. Pirakan ningahadang nu lalar liwat. Mangka-mangka di palebah panghadanganna teh kapan sakitu netekna. Nya samemenana keur ngaroweg kanu keur ngargeh nanjak geus komo nyegat dokar mah yupeun naker. Harita waktu si Karun mangpret di tempatna payah ya. Lantaran tetela pangawasana teu mampu dipake ngayonan wewesen katut jajatena payah ya. Manehna terus bae ngabeng beos sabaturna langsung deuk ngajug-jug tempat panyumputanana bari hatena mah lain deui ngarasa hanjeluna. Lantaran maksudna teh teu kalaksana keun. Angkeuhanana tadina mah imahna payah ya teh deuk diduruk mun geus ger kahuruan piraku teu samemena. Ngabasmi sapangeusina imahna payah. Atu sanajan teu kitu oge hasil-hasil ngiwat Lasmana. Geus lain deui ngarasa untungna. Tapi kabuktianan sagala akal tarekahna nu geus diaji kalawan asa teh kanyataanana mah gagal mutlak dulur. Eta nu kitu teh si Jaya bangkawarahna keur ngadon hayong nempo tina janela. Ewe kanyahoan. Si Odeng ngagelendeng. Nyak, sial ieu mah ini tante yuh. Malah kuring mah memehan kelengitan hulu. Aku sika sebelan Jaya teh. Si Belok mairan bari cumiduh sagala. Ngebrehkeun ka keuheulna. Ret manehna kasih Karun. Nu harita keur noyod pangharepna bari leumpangna semu-semu tungkul. Bangun keur aya nu dipikiran. Nya kuring ge pisan da ku si Karbol teh. Sangka bisa na teh euy
si Sarekam nyelengkung nyambaraan obrolan. Heuh, kuring oge hampir kawalahan taku si Sorban. Si Bontet oge pipilun. Kama si Jiran mah beulat pisan euy di lawananana geh. Si Menong lauk buruk milu mija. Kuring mah teu kadese. Amun segitu ngadenge parentah kudu munur mah. Moal burung ngakelencengkeun babatok si Centot eta. Dihakan ku bodog guring. Si Randu bari rutret ka babaturanan. Hai. Bet kalaga saperti nu ngaguleukeun musuh. Lain mikir kadinya. Dihina basa deungeun teh. Si Karun nyentak bari ngareret ka tukang. Ngarasa teu ngeunah ngadenge obrolan anak buahna kalah kanyaritakeun ka Kasora. Teu beda tiga angka tincak. Jeup bae nukeur ngadarongeng teh ngadadak rehe. Teu kadenge deui sorana ari lain hegakna napas-napas mah. Lantaran jalan nukeur ditincakna teh geus mimiti nanya. Teu ade kitu beudah teh bet kawas nu laleutik burih geuning. Si Karun nyarita deui bari tetep noyon. Beungeutna manco ka hareup. Sanes leutik burih mung sadadina kuring mah nyaritakeun pangalaman. Si Sarekam nu minangka pangkolotna aya hojah nembak. Jadi wani kenehnya. Si Karun nanyakeun bari beungeut tetep ka hareup. Kan tenan. Da tadi oge upami teu nguping parentah mundur mah. Caduh guring teh make kudu ngejat. Si Sarekam kawas nuhu. Malah lentongna nyarita make aya sari-sari nyalahkeun si Karun. Parentah mundur sote bane kaayaan urang keur ka Cida Gorengna. Lain ngandung harti urang rumah saeleh. Si Karun nempas memang manehna. Rada kapeupeuh puhu ceuli ku si Sarekam. Heh, saya tuh adik itu mah. Memang laras tadi mah urang teh nuju suwewe yeureun. Jadi wani keneh lamun dibawa deui ngajorag tempatna si Yahya teh. Kan tenan we. Penasaran keneh buguh. Kumaha nu sejena? Si Karun ayeuna mah bari ngalieuk ka tukang. Wandun cengih lah. Darah mios deui oge ayeuna siap. Sejena geus sarua pada ngajawab. Saur manuk ragem nembalan. Ulah waka ayeuna. Ulah. Urang leureuh heula we. Si Karun bungah oge hatena. Lantaran tetela anak buahna teh masih keneh bisa dianeulkeun pikeun ngabantu ngalaksanakeun karepna. Srog kapalebah simpangan jalan torobosan nu sok biasa digunakeun ari dekat tempat panyumputanana. Si Karun nu memangna pangharepna lain deui ngaranjugna lantaran manehna mireungeuh nu ngajentul sisi jalan. Ukur tembong belegbeugna. Naonah? Si Karun ngagero kaget bari reg manehna ngaranag terus dongko. Nyidik-nyidik nu ngajentul. Nu sejenya kitu keneh teu sirik nating darepong bari silih reret. Ari sirah hayang pangharepna tapi ari aya anu nyurungkeun sukuna ka kamaron. Malah bari jeung jiga nudeuk mundur deui. Panasaran aya hayang nyaho tapi kasieun meuweuh sok sieun kumaona. Jelema geuning. Si Karun nyarita deui sanggeus sidikeun bener. Memang jalma nu keur nyarane kana gawir jalan. Nu keur nyarane teh ngaharegung. Nya jelema geuningan. Keur naon ieu teh? Si Karun nanya bari sok nyampeurkeun leuwih deukeut. Udur kuring teh. Manehna nembalan bari ngaharegung. Hay. Geuning tadi na tak aya naon hayam atawa manuk? Macok budul teh geuningan.
Sebelum ge bari ngejatkeun neungeuna lantaran neungeuna dipacok, bongan we make nyolongkrong disangkana meureundeuk ngaganggu. Kening, urang mana Andika teh? Si Karun nanya. Nanya deui. Tapi padumukan mah ti Dauan. Aduh. Dauan bayong bong. Sumuhun. Ari ayeuna de ka mana? Badewang sulka leles. Har. Kapan urang Dauan lain? Ngumbara di Dauan teh. Nah, atuh ari gering mah make init-initan. Ngadadak nun. Manawi teh moal katerap udur di perjalanan. Kitunya. Hari eta naon nu dina tak-tak teh manuk? Heulang nun. Heulang kukut. Heulang. Ih, teu umum teuing aya heulang di kukut. Si Karun nanyana bari kaget. Sumuhun, dikukuti anakna keneh ieu teh. Paingna atuh macok tadi teh si Bedul teh tah, ari tukang ngapangsa taya mah. Si Belo ngahehe bari mencrong kanukeur ngadungkuk dina tak-tak. Lain, ari ayeuna de ka mana jeung de kumaha pamaksudan Andika teh? Si Karun terus-terusan ngahujanan ku pananya. Bade ngagoler we di dieu. Kuring tetos teu kaduga ngalengkahkeun suku. Aduh. Manehna humarurung teureun-eureun. Deuh. Karunya teuing naha atuh tadi teh lain nyimpang we ka warung milu ngararem. Moal nya deuh ngagoler sisi jalan mah. Leung-leung mun aya nu ngarawatan. Teu kadu artos nu mawi nun. Teu barang peser mah teu ditampi. Ieu ge kuring teh ti enjing keneh ge teu acan kararaban sangu saremeh teh. Alah. Bener ye pikawatireun euy. Kumaha urang bawa we yeuh ka tempat urang yeuh. Si Karun bari ngareret ka anak buahna. Dilingirakeun keh. Si Sarkam nemalan ngaharewos. Piraku sugan. Da manehna oge tangtu boga budi rumasa ditulungan ku urang. Mangka-mangka ngora kenehna keur di bisa diarah tanagana sigana mah. Si Karun nempas. Nya, teu langkung atuh ari kitu mah. Si Sarkam akhirna mah nyatujuan, tapi bari semu ngamangsa bodog. Kieu we atuh. Kumaha lamun milu ka kuring? Hek. Si Karun nanya mangga nun, atuh nuhun upami leres mah. Mi hawatos kan nuju ka lampuhan. Aduh. Eteh. Teu kiat yeuh. Tah geuning. Doakeun we heug euy. Kotong tah. Sok kotong keduaan. Ae ari ngaran teh saha ngaran Andika teh? Santang. Manehna nembalan. Memang bener manehna teh Jaka Santang dulur nu sawatara taun ka tukang ngalolos ti Cipancar. Lantaran ngarasa paur sok sieun disiksa ku Andi nya eta salaku bapana. Santang. Alus oge tah. Santang, alus sangaran teh euy. Pek si Belo oge si Bontet harita pada nyeureudeug nya eta mayang Jaka Santang kuduaan. Alah, moal macok kitu euy. Santang, ieu moal macok kitu heulang teh. Kak ninggalan ke oi. Si Belo rada ngaregog hieuneun. Moal nun. Ruyuk. Panglelekanya. Ieu teh nu deuk nulungan kami yeuh. Santang nyarita ka heulangna. Geus kitu mah regeuyeung bae Jaka Santang teh dipayang kuduaan terus dibawa mengkol ka jalan torobosan. Sedangkeun si Ruyuk tadi ge geus ngagelebeur incah tina tak-takna Jaka Santang. Terus manehna nuturkeun suat seot di luhur. Sakapeung eunteup kana tatangkalan. Oge dinadahan kai minangkana mah ngadagoan. Tekung si Lila anjog ka hiji tempat. Nu memangna abuni naker dulur. Harieum ku tatangkalan nu nyayeud di ditu di dieu.
Jadinya teh aya saung ranggon sarta kalacat bae santang teh dibawa naik. Hek digolerkeun dina palupu. Pisideuk dahar santang, kabeneran we yeuh aya keneh pek. Kadinya wayahna we bari mepoek. Kaula mah deuk ini teh ieu teh. Tapi ulah waka nyingkah lamun kaula can datang mah nya. Si Karun bari nyodorkeun dahareun dina bungkus. Mangga nun. Santang bari panona meletet. Tepati sidik bugu kaayaan sakitu poekna. Geus merenahkeun jaka Santang, jrut si Karun turun deui ti luhur saung. Baradami heula sakeudeung jeung anak buahna. Geus kitu leos kabehanana ari nit deui ti dinya. Memang tempat eta teh tara dipake ngararebesan neng-nengna. Minangka dicicinganana teh nya eta lamun maranehanana deuk ngabegal ngahadang di Malayu. Nya sok jidinya maranehanana ngarumpulna teh. Atuh dina ngabagi-bagi hasilna nya sarua didinya keneh. Dari caricing sapopoe namanya di masing-masing imahna we nu pernahna rada anggang oge tidinya. Atuh si Karun mah lantaran padumukan asalna rada jauh, nyaeta di hanja luhur bawahan nagara tengah. Manehna mah milu kasih sarkam. Luyuk deknya tuh sia. Santang bari brai muka bungkusan nu disodorkeun tadi teh aku si Karun. Mana horeng teh sangu panyesan. Tapi suruyuk mah kawasna teh hayangeun nyatu. Manehna kalaka tetep we cinoton. Atuh brak bae sangu nu geus rada beueuy teh ku Santang dihemol bangun ponyeunak. Deungeuna mah teu pira goreng asin anu kari huluna jeung cengek jalujuran. Tapi teu wudu karasana teh mani kacida nikmatna dulur. Da eta we sangu teh mani ledis teu nyesa saremeh-remeh acan. Geus kitu heg manena ngayap kana galar. Gahap aya nu kacekel. Si horeng teh keni ari dikecelakeun teh dieusian cai. Hek diambuan heula tapi taya angseun nu matak nyurigakeun ari lain bau leutak mah. Hek kumanehna diicip-icip tetela cai atah kawasna bae cai sawah. Geus kitu mah leguk bae kumanehanana diinum. Beres ngeusian beuteung awak teh karasana mimiti seger meusan. Memang mimitina karasa teh salatri minangka nama dipaksa genumaku badarat katambah deui bari panon poe ngabetrak. Iuh soteh geus liwat tengah poe kawas-kawas nudeuk hujan lantaran ari guludug mah geus kadenge gegelegeran. Tapi nyatana nepi ka wanci harita hujan teh teu turun sakesak-kesak acan. Ma Abah, Bibi, araya keneh kitu di lemurna. Nah benu keneh kitu Abah teh kakuring. Ma, duh, Santang teh ngadon kata langsara. Bibi, panginten benunya kujangna ku Santang dibawa. Santang bari ngaragap kujangna nu harita diselapkeun dina cangkeng sarta dibunian ku sarungna. Pak Haji meureun dedepeun. Ini teu beweja heula, da atuh. Mun teu kitu mah meureun aing teh betah keneh di dauan. Santang hatena ngalegot, inget ka nu cikeneh ditinggalkeun. Sarta teu karasa brai-brai bae lalakon manehanana waktu sawatara taun ka tukang. Nemongan deui sanajan loba nugeus pohona tapi garis badagna mah masih keneh natrat dina ati sanubarina. Malah ari dikorehkeun deui mah beut asa cikeneh pisan ka jalananna teh.
harita teh waktu manena lunta ti lemurna dulur, sanjogna kaleles teh terus bae manena ngagidi gemapai jalan gede anu kadayeukeun. Teu sirikna satengah lumpat lantaran sieun disusul ku bapana. Tapi sakitu manena leumpang geus jauh teh, etela saurang ge eueuh nu ngudag ari lain siruyuk mah nunuturkeun ka manehanna. Nepi ka warung peuteuy, kabeneran teh aya roda kulutruk nu keureureuh hareupeun warungna Ki Oding. Rupina mah emutian ya pangintenya Ki Oding teh ya. Nya anu icalan bako teh ya. Ina cariosi buntung jago tudugan bagian ka 40. Airong heap teh santang kadinya ari gulutruk teh roda teh maju atuh santang ngageuwat nuturkeun bari muntangan kana roda. Ku si roda teh jojol ngarasa aneh we, dumeh neuleu budak mamawa heulang ruyuk sagede-gede. Hek ditanya ti mana meunangna, atuh santang ngajawab sahinasna yen meunang nimu bareto keur leutik kene. Lantaran santang teh terus bae nuturkeun, hek mang omodnya eta ku si roda teh. Santang teh ditanya de ka mana manana. Ari hek teh ngajawabna cenah de ka mana we. Atuh mang omod lain deui kagetenana. Ari hek dilekan cenah deuk kadayeuh deuk nyusul bapana. Geus karuhan kitu mah pangakuanana santang, hek ku Mang Omod teh manehna dititah naik. Nya puguh lain deui atuhna, teu kudu dititah dua kali kalacat bae jaka santang teh naik kana roda. Ngan bae roda teh ukur samet nagara tengah, atuh santang teh jerut turun. Tapi manehna teu init. Yeu mah kalaka kukulintingan heula, pokona mah ngarasa bingung ka mana nyapi initeun. Ras inget ka sobatna nya eta Permana anakna Wijana. Mun nyaho jalana mah aya maksud deuk didatangan. Piraku we sugan ka manehanna teu daek ngampihan, ngan nyeta teu nyaho jalan. Sabot keur kukulintingan bari teu petot pada namprokeun. Bakuna mah jalma-jalma teh ngarasa kaget dumeh aya budak mamawa heulang ruyuk anu sagede-gedena. Aya budak lalaki pantaran manehanna nu harita teh keur dibawa nyirop ku bapana. Jojol ngarenghik bae hayangeun si ruyuk nu harita keur nyengcre dina tak-tak santang. Sakitu digebes teh sarta bari diterangkeun yen eta teh heulang nu kasebut satogalak. Ih, budak teh teu daek repeh geugeuh we mikah hayang ka si ruyuk. Kawasna bae tina ku awahing nyaah kanu jadi anak. Hek santang teh digeroan. Maksudna mah heulang ruyukna teh deuk dibeuli pikeun cocoan anakna. Ongkoh deui katempona mah bangun nu bageurna keur heulang teh. Eta we sajeroning nyengcle teh teu loba pamolah. Mun heulang galak atawa lingas mah piraku make beunang dibawa kitu. Ari hek ditanya teh sugandeuk dijual, santang godeg antem diririhan keukeuh santang teu mikeun. Sakitu di eneng-eneng ku duit ketip sababaraha hiji mani barodas. Ari heg teh manehna pangangguran ditanya ti mana imahna. Nya terus ngajawab jauh cenah ditanya saha inu bapana ngajawabna teh sabulang bentor. Geus teu boga cenah lantaran ari pikirna mah aya sok sieun kabuka rusiahna yen saenyana manehna teh keur kakaburan. Dulur barani lantaran budakna tetep bae ngarenghik hayangeun si ruyuk, ongkoh ngingetkeun deui yen santang teh pangakuanana geus teu boga indung bapa. Nya kumanehna teh diajakan kumaha daek cenah lamun dibawa ka lemburna.
manehna teh kasebut jama jegud oge urang pasir wangi. Datangna ka dayeuh keur ngajual hui kumeli. Harita oge saenyana mah keur ngadagoan wahon nu harita diomean kene lantaran ngadadak mogok. Santang aya nu ngajak kitu teh jol haripet bae we. Nya antukna mah barang wahona nyampe. Kalacat bae santang diunggahkeun sarta tekung silila wahon ngagerung ka pasir wangi. Ayana di pasir wangi santang teh telila dulur. Kabeneran dina hiji mangsa nu ngarawatanana teh kadatangan kulanceukna tidawuan. Nyaeta Pak Haji Jarkasi. Ari ret ka santang jol resepeun bae. Ari heg teh diajakan supaya milu kadawuan. Santang jol haripeut. Ana heg dipenta ka nu ngukutna. Tese santang dibikeun. Ongkoh deui ayeuna mah anakna teh jadi sieuneun ku si Ruyuk teh. Da eta kungsi dibinti waktu kumanehanana diheureuyan. Atuh geus kitu mah biur bae santang teh dibawa ka dawuan. Kabeneranana teh Haji Jarkasi teh leutik-leutik oge ngabogaan pasantren. Eg santang teh sinamilu diajar. Puguh geus aya dadasar nya tadi sok diwurukan ku Pa Haji Sobana. Calakan nakre santang teh ngajina. Tahun-tahun santang aya di dinya nepikeun ka nincak dewasa. Ngan nyeta sakumaha betahna oge kapaksa bae manehanana kudu incah ninggalkeun Pa Haji Jarkasi. Nu sakitu meh-mehanana mihemana oge. Ari lantaranana mah manehna teh ditimburukeun ku salah saurang babaturanana mah santren. Pa Haji Jarkasi teh ngabogaan anak awewe geus parawan. Di antara santrina aya nu hayangeun lantaran jeung santang mah anakna teh sakitu raket. Halimah ngaranna teh. Jadi heg manehna ditimburukeun. Ana heg teh baturna ngaji nya eta nu hayangeun ka Halimah teh ngadon nguar-nguar nu teu bener. Nu puguh mangan ukur ngaliarekeun taleus ateu bari teu puguh kanyataanana. Ana heg teh kadengeun ku Pa Haji Jarkasi nya teu wudu we santang teh nepikeun ka disekseukan. Dulur barani ieu sabab musababna nu matak manena incah tidawuan. Ngahaja disingkahan soteh bisi aya hal-hal nu matak teu dipikahayang. Oge eta deui ari ras ka Pa Haji Jarkasi bet kawas-kawas nu ngagugu kana caritaan bohong. Da buktina ti waktu harita teh manehna teu diidinan deui cacampuran jeung Halimah. Kawasna bae pangaruhna beuteung geus dieusian dulur. Santang sarena teh maniti branak. Udang-udang soteh bane panon poe geus nyebrot ka jero saung. Sarta karasana awakna teh ayeuna mah jag-jag bener. Sanajan tacan bisa disebutkeun pulih deui oge saperti bihara-bihari samemehna kalempohan. Ret ka si Ruyuk geus eueuh. Tapi manehna teu kaget lantaran tangtu meureun heulangna teh keur balang siar hakaneun. Kukituna jrut bae manehna turun ti saung heg luak lieuk. Mana horeng kaayaan di dinya teh hareum naker ku tatangkalan. Gorobas gorobas manehna mundun
mudun kalebak mapai jalan satapak nu memang na libig. Maksud teh deuk neangan cai pikeun mandi. Memang berasna teh ka tempat cinyusu atuh brus bae manehna mandi teu sirikna ngusei beberesih lantaran karasana cinyusu teh lain deui segerna matak nambahan jagjag. Beres mandi rekuh deui nanjak datang ka saung si Ruyuk tacan keneh datang. Ras manehna inget ka jelema nu peuting tadi nulungan ka manehanana, luput teu bisa diinget-inget kumaha rupana. Keur mah harita teh peuting, turug-turug manehna teh sasatna keur teu pararuguh rarasaan. Ngan ngarasa herana teh, naha terus kamarana maranehanana teh, sakitu geus beurang tacan jol keneh daratang. Cacakan lamun si Ruyuk aya mah manehanana teh aya maksudna deuk terus init deui nuluykeun lumagun. Tapi ras deui kana papatahna nu saurang, cenah ulah waka init lamun manehna tacan datang mah ongkoh kurang hade we manehna teh lamun teu nganuhunkeun heula mah kanu geus nyata-nyata nulungan ka manehanana. Sabot keur kitu ana seot teh celek si Ruyuk datang, mata kaget bari jeung ato lantaran si Ruyuk teh datangna teu lenguh cik tina pamatukna diragrageun mana horeng dengdeng manisa gede-gede taksiran mah meunang nyabet tina luhur kenteng nu kabeneran aya nu keur moe kere. Eleuh palang siar ti mana sia teh Ruyuk. Santang barikop deng-deng atah teh dicokot. Duh, getena kersia mah. Nuhun Ruyuk, ugu aing teh geus lapar ieu teh. Teu talangke, cirut santang turun. Lantaran kabireungeuhanna pun saung teh aya hawu. Oge masih kene aya bontot ngajejelepeng. Sugan we ruhakan kene. Ari heg teh diguarkeun, kabeneran ruhai kene. Atuh kepoh-kepoh kumanehna teh ditiupan bari heg dibugebrugan ku regang garing nu nyampak di dinya. Telila oge guru hurung heg deng-deng teh kumanehanana dibeuleum puguh we angseuna mani meulenghir angin-angin. Dulur barani geus asa kalacat santang naik deui ka luhur deng-deng teh dibagi dua sabeulah dibikeun ka si Ruyuk. Tapi tidaekeun kawasa si Ruyuk mah geus tadi ngahakan ata-ata luhurun kenteng pamoean. Atuh celebek bae didahar ku santang mani ngahimel pisan lumayan masing teu nepi ka seubeuh oge. Tapi nepikeun ka tengah poe mah kawasna beuteungna teh moal kukurubukan teuing. Nuhun Ruyuk, geten maneh mah ka aing teh. Santang bari kutap ketap kene, eg bulu si Ruyuk teh diusapan, minangka nembongkeun ka tumarimaanan. Dulur barani bari ngadagoan jalma nu tadi peuting teh, eg manehna ngalong. Nyawang sakurilingna memang didinya teh buni naker tapi henteu ngandung hati rarupek atawa kurerembetan lantaran tukangeun saung teh aya tanah rada ngoblog pinuh kujukut mani ngemploh atuh. Tapi nya kitu sakurilingna teh rajeg tatangkalan lolobana mah tangkal jengjen. Nya pantes lamun dipake panyumputan teh buni moal katojo na eta ti jalan gede katurug-turug jauh ka lembur. Sabot santang keur ngalang ari gorobas gorobas teh sada nu lumpang bari nyuai-nyuaikeun eurih nu ngawid-wid dina jajalaneun. Heg manehna ngalieuk ka lebah datangna sora pecenghul aya nu tembong jelema duaan
Santang teburu-buru barang tanya lantaran bisi lain nu peuting. Boa ieu mah jama-jama teu bener. Ongkoh deui kapan peuting mah rada loba. Da omonganana oge mani galecok silih tempas. Tah geuning? Geus nyaring. Kumaha sehat? Santang, usah urang jo nanyakeun. Manehna teh si Karun nu harita datangna ka dinya ngan panuduaan jeung si Sarkam. Heh, sae nun. Kakak teh nu wengi teh ya kitu. Santang ngayakeunkeun nya. Nah, saha deui atuh? Geus jagja geuningan nya. Aya berkah, Kak. Nuhun kana sanis kanten piwelas kakak. Ah, kuring mangantina ngingetkeun kawajiban. Yen manusia teh kudu tulung tinulungan kanu keur katalangsara. Si Karun kawas nuheuh wae jadi jalma regejeug bari kalacat manena unggah ka saung dituturkeun ku si Sarga. Can nyarap meureun nya. Si Karun nyarita deui nanyakeun enggeus encana barang dahar. Teu acan neda ti mana atuh ari sanes wengi mah. Santan nembalanana bari jeung hehe hayang seuri tu da make nanyakeun geus dahar atawa acan. Da ti mana atuh? Tapi geuning seungit daging yeuh. Si Karun bari unggas ingus ngambeuk seungit beuleum dengdeng. Ieu si Ruyuk ngadon ngirim dengdeng. Nya ku abi teh dibeuleum we. Santang ngahehe bari ngareret ka si Ruyuk nu matana mani bubuleungan ka si Karun. Eleuh, waktosna kabujeng Sep Dulur Barani sadaya nanya. Mohon kitu dulur rupina mah Kang Yuste bari ngupload deui si Buntung jeung Jaka Santang. Nya ngaleraskeun atanapi supaya langkung sae. Da kamari itu mah lumayan terang kana YouTube harita ngupload teh seueur anu kitu teh awe nya lepatna atanapi kirang paosna. Mudah-mudahan we katampi kalian kabingan ku dulur barani sadayana amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kukituna durhapunten pisan.